Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi kabaraja dina acara naon? Goreng. Jeung patepang deui sareng tim kuring. Wahyu Cena sareng Bio Project dina acara goreng. Ngopi kareeng. Kopi panas campur es. Yang kan cocok di sana ya. Kebian. Bang, kebian. Yang kan cocok di suasana malam di Wangi Ayeuna. Wangi Ayeuna. Wangi malam Jumat. Ngeranda ngajaga kampung yang ngeranda disitu Allah kami hapun kan baraya mitna di serpengan mari aja gangguan teknis kalau aja pamungut kawin kesuang ditinggali lah. Pamunut kawi ate. Di Kang Ojos Prabu. Ojos Prabu. Hayong kacapi suling. Hayong kacapi suling. Mangang ke digoengkeun cenah Kang Ojos Prabu. Oh, tah sumping deui cenah aya pamunut kawi di DC Audio. DS Audio. Dudin Sound System. Dudin Sound System. Pamunut kawih naon? Cenah eta teh Kang? Munut kawih naon eta teh? Hoyong nyandung. Muhun. Oh, kirang keneh pangintennya. Muhun, hayang ditampihan. Hayang ditampihan. Sumping deui cenah eta ti pengkeren. Saha nempel teh? Kang DS Audio. Oh, DS Audio. Eta aya deui cenah di pengkeureunna teh eta teh Kang Ade Senso cenah. Odos Ade Senso mun eta teh raina pohon raina sareng Kang DS Audio. DS Audio mohon. Nyuhunkeun kawihna sami cenah Kang. Mohon. Ngiringan wae. Oh, ngiringan wae cenah. Oh, ngiringan wae. Dipayun. Oh, mohon. Atur nuhun atuh Kang eta Kang Disenya Desek. DS. Oh, DS. DS. DS Audio. Audio. Sanes ieu suasana. Oh, sanesnya. Tapi DS. DS Audio. DS. DS. Sound System. Sound System. Biasa DC oge. Oh, DC biasa. DC Dudin Sainsau. Sanes DC Lesing Sanes. DC Dudin Sainsau. Sainsau men. Eta Kang Ade Sensau cenah ngiringan wae. Kang Ade Sensau. Eta lah kana. Raina mohon. Rai. Kan biasa nama cenah Kang Ade Sento masuk mulut kawihna teh naon cenah itu teh. Eta teh hoyongan gurat bumi. Oh, bumi eta mah. Digoengkeun wae kana kawih. Digoengkeun wae lah kana kawih. Digoengkeun wae kana kawih. Pamirsa. Wilujeng ngareng kene, wilujeng ngadangukeun. Mohon. Sakapeung masuk ngarasa linglung. Diuk nyorangan di
pikiran hirup hayang nyandung ngan hariwang oncewang nu kolot kundung komo deui sok sieun kuring ditundung lamun lempang malang mamulungung persis pisan siga jalma nu kasarung hirup pinuh kurasa kabingung balas ku mikiran hirup hayang nyandung hayang nyandung aduh emak hayang nyandung ngan hanjakal si nyai mung dicandung kekaraos genian kan faktos parantos wengi keningannya mohon parantos wengi kapan mohon penginten baraya kaum dango di acara naon acara ngoreng ngopi hareng kau ngopi hareng mohon bade di cekapkeun penginten sakieu bae mohon wilujeng laleson penginten kasadayananya amit naon pamit mundur mohon pamit mundur sanes tesono mohon naon kitu teh nya mohon sanes tesono kirang sono mohon ayeuna meureunan acara bade dipungkas wae panginten nya wilujeng patepang deui di acara ngoreng kopi hareng episode Minggu Payun. Minggu Payun. Mohon aya nama acara bade dipungkas wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.